Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Tiberis anu teu tiasa disebatan namina hiji-hiji nu kusim kuring dipihormatun, mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun. Para pemuda sadayana, oke, para ibu sadayana anu sami-sami hadir dina ieu waktos, mudah-mudahan urang sadayana riung-urung di tempat lain ngumpul di alam dunia tersimpan di akhirat bagi paiman ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tadi tos diugikan kupun raka Agus bahwa malaman pertama dihoyong pisan ngiringan ngadohakeun apa di ilmu kabarsan di Cibiu oge nuju aya haor. Anu kaduana nya kitu deui sing kuring teh da aya jasadna mah dibeuris ngan tugasna di mana-mana. Mertua teh urang pasir koja, kabarsan geus mertua teh ustad ngagadean majelis taklim. Jantan di itu gabung kegiatan, di diri gabung kegiatan. Ngajar di nahate tengah rencana gentingnya malaman katilu kosong sabar muka obat nama ayat jiriu di asam roh kalimana pamitan malam perbuahan. Nah, di namanya tilu cinta terus ngajar di rencana dan aripete dina waktu senyik-enyik na dinten sabtu ayatam tadi undang meser kita ke marga asih wih di marga asih kacibiu hari barang balik kalimah parto besi jepol beas sebut sakaru duit sajuta lebih cek hati tenan ijelman berkamasih segala ini masih mau beritan duit kencleng paling oke mana tukang jeketnya ulahnya ulah tukang jeketnya itu. Kalau bagi sadayana khususna mangayu di dieu keluarga sadayana eta name alasan sipuring teu ka dieu teh sanes awon mana itu alasanana teh hoyongna mangiring full nanging nya kitu kondisina saperti seungit. Tadi nanti waktu semangat ngiringan makin leh seperti kami apa. Bismillahirrahmanirrahim. Adunya salah satu ayami. Cepulama dunia teh hakikatna mangan kukur riupoy. Mana nukali jina yaumun amsi. Naun yaumun amsi teh poe kamari. Nukumahan disebutkan poe kamari tekot matoma biati kali husyek. Hari yang telah terlewati tidak mungkin bisa kembali lagi. Waktu yang sudah berlalu mal bisa diulang kembali. Ketika urang ngesminatkan poe kamari maka poe kamari teh mal bisa diulang deui. Jika kejadian kamari simpuring muntok kacibiu heula langsung kaperis moal meureun bangsa teh asup ka imah teu bisa kitu. Da sakabehna ge geus aya katentuanna ti Allah Subhanahu wa taala. Manusia hanya mempunyai keinginan, Allah lah yang menentukan. Sawajibul imam la tahriku aswarul aqdar. Tingginya cita-cita seorang manusia, besarnya keinginan seorang manusia tidak akan mampu menembus kokohnya benteng takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia makan kubur bokal kahaya. Amar mereka tetap anak mati Allah Subhanahu wa taala. La yusibu ila ma kataballahu lahu. Telaya ini perkara untuk nyibat kaurang sadayana kecuali geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk apa haji di dieu sababaraha puluh tahun berjuang melahan agama ku urang kasaksian luar biasa perjuanganna
anjeunna termasuk jalmi anu luar biasa, jalmi anu kacida sae, jalmi anu sae ayakuna ala ibadati rabbihim mukbila, tinggal kurang sadayana kata-katana memperjuangkan agama teh luar biasa di tengah-tengah keterbatasanana dugi ka akhir hayatna. Saksikan urang memperjuangkan ieu masjid, masya Allah anjeunna mah tidak pernah mengenal lelah dina kaayaan teh damang oge pan anjeunna teh kerja keras kenaon keur memperjuangkan masjid. Tak diantawisna sahur tadi disebutkan jalmi-jalmi bakal munang pertolongan ti Allah Subhanahu Wa Taala, jalmi-jalmi bakal ditulungan ku Allah Subhanahu Wa Taala, bakal munang perlindungan ti Allah Subhanahu Wa Taala. Teh nyaeta rojulun hiji lalaki anu qalbuhu mu'alakun bil masjid. Hatena ayatnya terasa cinta ka masjid. Tah anjeunna salah sawios jalmi anu kacida cinta kana masjid. Dibuktoskeun ku anjeunna dugi ka akhir hayatna anjeunna ngadedikasikeun hidupna untuk kamaslahatan masjid. Maka mudah-mudahan sagala rupa perjuanganna, sagala rupi amal solehna sing dijatuhkeun ku Allah tapi Allah Subhanahu Wa Taala sehingga amal saya ngajarkan sababiah anjeunna di alam kerja kenging anugerah anu terindah nyaeta ditempatkan di tempat yang paling indah Rabbatul min riyadil jannah. Amin ya Allah ya Rabbah. Amin. Eta mah isyhadu isim kuri nyaksian dasuhur anjeunna nyarios ke kasayaan-kasayaan anu kedah dicontoh urang sadaya termasuk si kuring. Insyaallah dina sanes waktu semoga carioskeun da si kuring teh sababaraha kali sok ngobrol kataji ku kanak-kanakna, kataji ku kasolehanan sakali deui. Mudah-mudahan riung ngumpulung urang sadayana dikawis silaturahmina sadaqahna nu'ah maca Qur'an jin sajabana sing ngajarkeun teu putiul qabra wa tuasimu. Amin ya Allah ya Rabbah. Sakitu anu kabehatur hapunten kana sadaya kalupatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajian dan perantas makarinan tausiah ke orang sadayana mudah-mudahan naon-naon mungkin ku ajinana sing jantan takdir ke orang sadayana oke manfaat ke orang sadayana bagi-bagi sadayana orang lanjutkan karena tausiah yang kedua orang alat merotak di ajinan ranca malam. Alhamdulillah para tersadir tersana Kang Ustaz Habib Kukituna Kabo Anjana Masinan Sabadah Dua Banda Kata Turunjak Kulunjakna Barokah Kang Ustaz Bortos sedang tempat segala tiga hormatan mangga di Tadur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidil asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi
وطيانه وعهد البيت الكرام أجمعين أما بعد. Kami atur pengatur acara pengarsana Rumpaman di Cibiuk. Sinarbi kami atur pengarsana Rumpaman Bang Ustaz Adam Syahroni. Kehilap di kami atur pengarsana Pulace pimpinan Kajelis Ta'adim Al-Fadilah. Kerabat, reng-rengan, aparatur pemerintah, dikawin, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, kum sadayana, anurawuh, dina yasa'an, dina raraga, adaman ihsan, bil khusus, kapun paman, mudah-mudahan, sadarupi, kasayang, kawani sadayana, masih dibalas ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji kami syukur meraksanakan ke Allah Anu Maha Ghafur. Salawat wa salam mugia salamina dilimpahkan ka Gusti Banungkan Alam nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tehilap ka kulawan dina kali sahabatna kala tabi'in asbarut tabi'in tutupi ka urang sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana masih diampun dan terhormat dan jaga yaumul kiamah. Amin. Wargi-wargi sadayana. Sadasa peribados tadi ahli nyarita gitu. Namun sebutan dinten kapengkar sumaos cacat tiasa hadir. Harusnya gaduh murang kali di situ mengarawas tapi ngansek PLT asa dikeruan yang lecing kenal gitu asa ngimpi asa itu gitu coba kan ngimpi kan kembali waduh kan ngimpi karena daripada sering naros di awal kahiji lebih kaya yang naros udah ngariung di dia benawan pak walau tentu tahlil terus disangkakan pahalanya ke pengerasa guru orang sadayana al-warahum al-maghfurlah pengerasa menghaji ujang uki mudah-mudahan anjina di alam kuburna masih ngerebo kurafat syarat makturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijamin orang tangeri dia pengintar orang teh sejak mengebut yang orang teh bakal gitu bakal naon pak kalau mau bisa ngecan kena maut bisa ngecan ingat tapi hari tawain ngalu bakun ke diri di Nusantara terus wain dikubur mesti dari bakal kio karena bapak dayaknya ngambil mulai yang mengawak ngeluang burga tesok ngeluang kapten mesti ngeluang bakal kio. Jika pun bahwa haji dayak untuk ayah usaha ia mengurus mayit upang mengkong budak para ayahnya ulang nanota ku korok tuh ini korok tuh nah maka benar-benar generasi muda ia berusus mayit ia korea ia kampung mudah-mudahan jatuh murah kali pemuda usaha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Wakala ma'aduhin ulama jebat dan dinasabah kita upang itu kitab mah kitab naon itu tapi mengadang maka ma'idu ingin mana kitab syahu sumur dicara itu nena itu kitab man akhtaro zikral maus ukhrimallahu di salasati asya'a. Siksa jaman anu ngalobakun eling inget kana maut maka Allah bakal diberi tilu perkara mana anu tilu teh anu kahijina ta'jilu taubah ngahuru-hurukeun taubat geus taubat can urang berarti bohong inget kana maut teh
Saruan ngomong nake acan itu. Heula tadi kita rek nyarita rek mamatahan urang dia. Wah, ampun para lonteh yang abi bade pamatahan. Abi ge pamatahaneun ngan pilih aya lepat mangadang toya. Bukan mangadang titah nyarita. Loka hijina gancang-gancang kana maot mun seupeuna mah urang naon inget kana maot. Anu kadua wa qanaatul qalbi tah eta qanaahna hate. Naon disebut qanaah hate teh? Nyangakeun we nampi Gusti. Dek sapaya di bare 5000, dek 10000, dek 20000 nampi we naon teh? Hate teh. Geus tepi ka dinya can urang, Pak. Berarti can inget kana naon? Kana maot. Anak lima, aing meuli beas teu mahi ku sabaraha sapoe 2 kilo. Tah kitu. Disebutkeun qanaah teh aing ngajeun daun ka usaha jang euy. Ayana tawakal teh dina sabada ikhtiar. Ulah hirup kumaha Gusti Allah, heuh dan rusak paling kumaha Gusti Allah. Lan urang teu ayana ikhtiar usaha. Namun orang yang berusaha semaksimal mungkin sampai mata ini salah satu pelajar manusia langsung berbuat kaya. Kadang kaya bisa juga. Pinjam dulu ke. Sini ya, tuh lihat. Seri ya. Mana dokumentasi? Terkenal. Kelihatan jilbab doang. Cuma lihat. Apa lihat dulu. Lalu malu aku. Alhamdulillah berkah. Ya, berkah. Ada malu berkah alhamdulillah. Tidak boleh. Nah, itu di situ. Ayo boga lalakon. Kita di situ gerang. Heeh. Iya. Ayo mah enggak sekali itu. Itu kan aya kamera hiji di tengah. Jengka dijikeun. Jeung kamera sorangan. Oh, dua ini kamera. Bagus satu. Oh. Yang terjadi itu. Kantong di situ juga. Mila. Jadi nyebar emi banyak teh ribet sobari banyak teh kan ayah sih mau nyebarnya youtubernya nyebar naon sih bapak atau bapak itu di situ bapak mah ayo lah bapak naon kan wakil bapak iya ayah pengen loba bagi bapak maloba tak rapal pengetahuan ge nya kumaraun loba nu kumaraun nya eta sikek-sikek ge tadi nelpon ka naon ha geus bae ini loba kumaraun nya loba tuh kieu kana makam ka tamu diwat merah geuna tujuna sih pangpang
Jumlah lawan. Eh mana lo kau orang ini? Sebatan. Gak aku mau eta. Aduh. Kayak ngarokok gua aing mana elang tadi. Sok ngarokok itu. Oh, sok. Kayak kali-kali pan mun balik kawe mah stres. Alah lieur goblok ngarokok teh aluran di Cibarala, Cibarala. Nanti aing mah lieur. Apa aing mah? Kan simba eta awas. Wajah-wajah siluman itu. Wajah-wajah siluman makanan telah hidangan dan telah siap. Sudah mah. Malam mah eta omah. Mete cager. Ma. Ada hidangan. Kok? Nya eta kamari ka dieu. Ngapa euy ka dieu? Ka dieu da. Ma eta na ke emah haji na ke riweuh. Sehat-sehat Pak. Sehat-sehat. Sehat Mak. Sehat. Dokumentasi Mak. Beres suara abda, tingginya cita-cita seorang manusia, besarnya keinginan seorang manusia tidak akan mampu menembus kokohnya benteng takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia mengatukur boga kahaya. Angger wae katetepanana mati Allah Subhanahu wa taala la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Teu aya hiji perkara nu tumiba ka urang sadayana kecuali geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Abah Haji di dieu sababaraha puluh tahun berjuang melaan agama ku urang kasaksian luar biasa perjuanganna. Anjeunna termasuk jalmi anu luar biasa, jalmi anu kacida sae, jalmi anu sae ayyamuna ala ibadati rabbih muqbila. Tinggal ku urang sadayana kata-katanna memperjuangkan agama teh luar biasa di tengah-tengah keterbatasanana dugi ka akhir hayatna. Saksikan gura memperjuangkan ieu masjid, masya Allah anjeunna mah tidak pernah mengenal lelah dina kaayaan teu damang ge Pak. Anjeunna teh kerja keras karena memperjuangkan masjid. Tak diantawisna saur tadi disebabkan jalmi-jalmi nu bakal meunang perturunan ti Allah Subhanahu wa taala, jalmi-jalmi nu bakal diturunan ku Allah Subhanahu wa taala bakal meunang perlindungan ti Allah Subhanahu wa taala teh nya eta rajulun hiji lalaki anu qalbuhu mu'alafun bil masajid. Hatena ayahnya rasa cinta ka masjid. Tahanjina salah sawios jalmi anu kacida cinta kana masjid. Dibuktoskeun ku anjeunna dugi ka akhir hayatna anjeunna ngadedikasikeun hidupna
untuk kemaslahatan masjid ieu. Agar mudah-mudahan segala rupa perjuanganana, segala rupi amal solehna sing dijantungkan ku Allah, amal ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga amal saena ngejantungkan sababiah anjeunna di alam barja kaini anugerah anu terindah nyaeta ditempatkan dina tempat nu paling indah, raudhatul min riyadil jannah. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Etama ishadwe disimpuri nyaksian dasudur anjina nyariuske kasayaan-kasayaan anu kedah dicontoh urang sadayana termasuk simpuri. Insyaallah dina sanes waktu urang cariuske dasimpuri ke sababaraha kali sok ngobrol kataji ku kataatanana, kataji ku kasolehanana sakali deui. Mudah-mudahan riung pulung-pulung sadayana tikawi silaturahmina sodakohna doa maca Quran jin sajabatna sing ngajantengkeun tuti ulqobro wa tuwasimuhu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu anu kapihatur hapunten kana sabudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatna
Alamat kami, nasbaru kami, tubuhi ke orang sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana masih diambil dan terhubat lajakan yaumul kiamah. Amin. Wargi-wargi sadayana. Saya tahu beribadu sering ahli nyarita gitu. Namun sebenarnya kita kapongkar sumos dajar tiasa hadir karesan gaduh ulang kali di itu pengarawas kami dan sempiate asa dikeroan yang lecik kerabobo asa ngimpi asa itu ya tete sebetulnya ngimpi lebih baik baru dan ngimpi karena pribadi saya narawas di awal kahiji lebih kainar narawas udah ngeriung di dia. Benawan pak, walaupun tuh tahlil terus ya. Disangkakan pahalanya kalau pemirsa berulang sadayana almarhum kalau berulang pemirsa mengaji ujang ugi. Mudah-mudahan nanti di alam kuburnya masih ngerebo rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Dijaki urang tamil dia pangitan urang teh sejak memut yang urang teh bakal gitu bakal naon pak bakal naon besi ngecang kan naon besi ngecang ingat teh hari tau ini ngalih batur ke diri dulu sekarang berusia di kubur besi ngecang ke bakal gitu kalau mau kata yang kenya mengajukan mulai mengawat mengurungan juga besok orang yang pulang dapet mesti orang yang bakal kio jika pun mengawat kita yang mengkaya usaha ya ngurus mayit bukan untung budak orang akhirnya ulang dan nonton bukorok dihikot nah matur berawat generasi muda ya, kalau khusus main dia Korea dia kampung, mudah-mudahan jantan orang kali pemuda usaha oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Wakola para tuhun ulama nyebat ke dina sapali kitab, kopi itu kitab lah kita kenal di tempat mana ada, kopi hari dongeng itu mana ada, kitab syarhus syukur. Dicoyokkan dengan itu kita man aksara zikral maut ukrimallahu di salasati asya'a cingsa jaman anu ngawabakun ilmu ingat karena maut maka Allah bakal dibiar ilman arah mana anu diuteh anukah izina ta'jilut taubah ngabulu-bulu ke tobat ngestobat saluran bagi bohong ingatkan mohon teh saluran ngomong lagi acaan itu karena tadi kita dari ikutnya kita rek mematahan orang biru ampun pahalun teri kami beri mematahan tapi dia mematahan nanti ayat tepat mengadang koya kemenang mengadang kita nyerita. Luka ikina gacang-gacang karena maut pun setiap orang maut ingat karena maut aruka kuwana wakona atur kolbi tah etak kona anak hati nah disebut kona anak hati yang ada di nampi gusti dek sampai yuni mele rumah repu dek sampai yuni mele rumah repu dek sampai yuni mele rumah repu nampi re nampi hati te ngesel kita ingat cakur anwak bagi cari ingat karena nawan karena nawan anak lima aing wai beas kemahi kusabar kasa poin 2 kilo ah gitu disebutkan kona aja lain ngajak kau ke usaha jangan ayah nak tawang kalte dina sabada ikhtiar ulah hirup kumah gusti Allah hirup dan musim wali kumah gusti Allah dan orang perlu ajana ikhtiar usaha namun orang harus berusaha semaksimal mungkin sama tadi bicara sebuah berlanjut manusia mangan sahur
Boga kahayang. Kadang kahayang sesuai itu nama. Kanya tak sih pak. Dia tanya ya. Dia balas ke asap musuh itu sebenarnya. Ji. Buat musuh. Genang ke. Kesal ke. Entah. Pawawe yang anu terasuk kena musuh. Pawawe musuh. Kecakaran. Keselua. Kesel. Nah sahabat yang menjadi kesal sahabat. Itu sesuai dengan kahayang kurang. Kesel. Pembelaan petinju anak pemajikan. Atau pariwasa anak paling cilaka. Lalu dirukun. Yang dulu kena musuh. Maka untuk mengharusnya sudah berhenti kita hanya ke disana Allah subhanahu wa ta'ala. Harusnya kaki ke seorang sepasang musuh. Tidak. Nah, kurusinya juga musuh. Ayah tonton ada naon. Dan tubuh menang. Dan harus mau mawan narkom. Mana itu? Mana tahu ke naon, man? Oya, benar itu. Dan tubuh menang. Dan harus mau mawan naon. Tak begitu hidup ke. Yakin 100% antara menang yang terlalu perlu dilaman. Isi pertanyaan tadi itu tuh bisa kuling orang musuh kalau isi katanya kalau pemajikan tahu mana laut teh pada amat terbuna ngabelan dari di mana dimana tak di jalan sepada lirik matang maronalan bu teh tukang harusnya maronalan orang kembali miskinah amin itu dah bencicil kalau buat nak pamerin di batu. Eh, kalau nak bencicil usaha lah. Terus dari tahun anu katiuna anu mata kali ingat kalau mau tahun. Tambah satu bilang ibadah. Kesir di mana awan ibadah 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 dari nasi buruk hafidh min Allahu kullin. Kalau berkurang kena hablum minannas mau jendul berurutnya katakan ah ada pesan dia bangunan canggungnya canggungus ibadah nyalainan sokur kumuin kumul orang bedak panaga sok sorak kongen tanaga orang bedak harta sok sorak kongen harta yang beberapa harta itu boga elokur kondo musawar di ah, bukan-bukan aja lalu jelemah ilmu teboga alias bodoh harta teboga anak dan keseletoi mumpul ngadua-ngadua kenacan mungkin juga kurang ajar deh habis sobat akhirnya bahkan seberang minggu kapal sok saling di situ dilepas dengan madrasah makanan kalau terbunuh sudah rehna ayuna uang ngecor teak iya teh ditinggal kolot kurang hanca kolot kurang rek busa lalu ke kurang apa sih wah beri kamu ngukur teh iya hanya kebiayaan kamar teh namun orang teh sore ke kue minggu tidak buat teh kamar nah iya teh kalau sore teh buat keturus gitu jari cerah dengan cara apa wabiyu-wabiyu sadaya no maka dia lantos pada yang kurang ngecor tau lah bilang itu benar kurangnya cipta kakuru kurang kakuru kurang pulang kakuru harita tidak korang nyari update status kolot kain ngan hiji-hiji na yukilion ketika dinau dicuncurikan waduh amun benar kurangnya cinta kakuru kurang sok tembongkan kurang buka harta sok antirkan ah dan yang darurang itu buka harta sok buka tanaga sok buangkan gitu nah dibalik ingat karena maut ayah poho dibalik ingat ayah poho namanya lumatan poho karena maut anukah hijina taswiku taswi bertaubah nangkeke tobat teh mago sah kene karek ya umur 20 tahun angke we angke we ngaran Muhammad teh kalau teu budak angke we angke we terus mutajuan teh karep ridho
il kafati tinggal terima karena pemasihan di Gusti Allah. Gusti, aing teu narima. Aing teu cukup ya Gusti. Lain syukuran, tapi naon? Apa? Kuburan. Gitu. Anu terakhir nu katilu nyaeta naon? Takas soal fil ibadah. Kadua dina naon ibadah? Hoream. Mudah-mudahan dijembarkan mana Allah Subhanahu wa taala
sekarang iya tahunan kubertah nawasin urang kembalina iya wakas mudah-mudahan jika direksakan diku Allah subhanahu wa ta'ala adayana arubur ulang kebaratmas ayat di alam kubur mudah-mudahan jika dinaridon Allah subhanahu wa ta'ala ulang rumah al-mawati mudah-mudahan jika jatina usul khotimah sakit jurn wakti hatur menuntun di khusus yang berdasar nama adhan yes. Pengusaha tahu pengusaha di Menteri Salim Al-Fadilah terus di pengusaha Mangkang Cina mudah-mudahan ada kita jika sakit banyak yang nyusun aku Allah subhanahu wa ta'ala abudun adukat buhun wabilahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tausiah di undur dengan di Raja Malam para dan diwajah-diwajah ke orang sedayana berkawis mau jenten mau teh jentate karyana Allah subhanahu wa ta'ala kurang bersih kumau dan saya jadi oke bakal mau amatnya Allah mengatakan di dalam Quran kul innal mautal ladhi tafirru minhu fa innahu mulaqihu kul bijakan kepada Muhammad innal mautal sayyidina maut alladhi tafirru anu kakapuran anjeun dina maut nyumpul di jero besi anu di kemok oge di jero panto sinyal saya kira sebab kuah jadi kurang mau kia sedih pergi mau apa tapi kurang lagi ibu pagi naruh mula ibu mau apa pakai nyampur nyampur itu tahu lah tapi ini nyampur gimana kurang mau kia sedih pergi sok sengaja pagi masa ayat yang keterangan walaupun untuk di murjid musyayadah kurang nyumput di nasir pagi amin kemok tetap karena yukri umur maut karena pakannya nyusur kemudahnya tetap kurang nasir pun maut nasir maut sebab maut rahmat kerjamaan imanannya tapi dan itu kan kamu sadar itu sarang yang awe siap kemama malahan awe siap siap tenang can siap sebenarnya can siap amal ibadahnya can leres amal ibadah mudah-mudahan kurang sedayana tidak wakas mulina kehadir kumur subhanahu wa ta'ala si ayatnya kusnur korbima para semua di sedayana ayah penyembuhkan di keluarga almarhum lawatnya Ustaz di Al-Fadilah Kajian para kors kami ikut oke kesantiran camalah para kors kami ikut tausiana ya bayong di jalan di sahur pangkasana ya di polis dan jalan ayah jalan di polis ya maka di polis ya kamu pada jalan di sangkan kalau di sana kampus dan cina ayah kamu saya maka kamu saya kalau masih ada segede ya kalau masih ada kamu saya ini masih ada berkat sampai satu kata-kata makanya ngambil Bukodimah Giring
Sunan Kanu Tepayu. Sakedik, sakadar, cumarios, panyung genti, sahibul musibah. Pemugi sing janten sabab wasilah almarhum almaghfurlah Kang Haji Ujang aya dina ginanjar kawilujengan kalayan pemugi kuburna masih dicaangkeun ku Allah Subhanahu wa taala dilegakeun kuburanna kalayan aya dina Raudhatul Mindriya dirjakan. Dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata du'adan in qata'a amalu." Cek bahasa orang berisma di mana-mana anak Adam maut, maka pegat sakabeh amalna kecuali tilu perkara. Hiji sedekah, nu kadua ilmu nu manfaat, nu katilu budak anu saleh. Tilu perkara anu bakal lungsur ngocor ngagolotor kajalmi nu ngantunkeun alam dunia, terutami ketika urang kagungan murang kali anu saleh. Margi dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yurfa'ul adad bidu'ail ahyat, diangkat na siksaan tidu mauteh ku ayana doana jalma nu hirup. Komodei nu ngadoakeunana nu jadi anak turunanana. Uih kanu tadi tidu perkara anu bakal lungsur ngagoloncor teu pernah teureun di antawis nu tilu teh aya nu disebut ilmun yuntafa'u bihi, ilmu anu manfaat. Naon nu disebut ilmu anu manfaat? Nyaeta ilmu nu bisa diamalkeun ku urang. Urang apal jampe wudu dipake, urang apal sholat dipake, bahkan segala rupa amal ibadah lamun teu didasari ku ilmu na nu manfaat, jelas ibadah na teh ditolak ku Allah, teu diterima. Kajen teuing urang ibadah sholat, ketika sholat teu dibarengan jeung ilmu na pangapunten, maka eta ibadah teh ditolak ku Allah, teu diterima. Numawi sing uring dikapungkur kene sok ngadamu dikersakna almarhum Kang Haji Ujang nu ditarioskeun ku anjeunna teh eudi iwati salat, gitu kan bahasa Kang Haji mah, lain salat, salat, salat gitu kan, salat. Si menahoring pantes eta salat teh mangrupikeun tihangna agama. Ngan cuman salat teu sekadar salat, tetep kudu butuh kana ilmuna. Bahkan dina sholat teh seketik we aya rukun geuningannya, aya naon deui, aya syarat, kedah jauh dina pangbatala. Bahkan syarat sahna sholat teh, syarat sahna sholat nu dalapan. Di antawisna syarat sahna sholat nu dalapan teh nyaeta wal ilmu bi fardiyatiha, kudu nyaho kana pirang-pirang parduna sholat, alias kudu apa kana rukun sholat. Kinten-kinten ari rukun sholat aya sabaraha? Ayat 7 ke 17.
rukun sholat dina kitab Sabinam ayat 17 gening sok dilagukeun kapungkur ku almarhum poyonya geningan kumaha bahasana teh niat takbir ngadeg hitung ayat 17 sebab bisi dinazomkeun ku urang eueuh 17 hitung niat takbir ngadeg moco fatihah ruku tumanina i'tidal tumanina loro sujud tumanina lungguh tumanina lungguh akhir tahiyat akhir solawat tartib mualat awe salam ingkang dingin ayat 17 ayat dihitung tuh itu nggak tuh tartibna dipayungkeun ya ieu mah daratna dong ari ingkang dingin teh mas naon ai ing teh ka nya ai kang teh anu kitu ai dingin teh mesti payun gitu dingin bahasa Jawa mah teh heula gitu kan ai ceuk urang geus mah dingin teh naon tiis dingin bahasa Jawa mah dipayun gitu kan jadi diheulat benda tartibna gitu ai lungguh teh diuk dihaturanan linggih dengannya dihaturanan cari itu niat takbir ngadeg moco fatihah ruku tumanina iktidal tumanina loro sujud maksudna sujud dua kali loro artinya tumanina lungguh tumanina lungguh akhir tahiyat akhir solawat tertib mualat awe salam ingkang dingin ayat 17 nah, 17 rukun sholat di antawisna urang kudu apa tah dina sholat kan lain sakadar urang kudu apal rukun lain kudu apal syarat sahna rukun itu lain kudu apal pangbatalanana rukun namun nu paling penting mata urang nu pangnak kudu diaji tur daek ngaji teh jeung daek ngalah teh sabab dina salat teh sok aya masalah. Tah ketika datang masalah ketika urang daek ngaji mah bisa mecahkeunana. Contoh kan. Urang berjamaah caritana subuh ye imam mah kunut urang poho kalabel sore ka handap. Eta teh naha lain masalah pan masalah. Tah kudu kumaha mecahkeunana na urang ngadagoan dina sujud, na cingekeng, na balik deui ka luhur. Eta pan masalah. Jadi teu cekap apa rukunna hungkul, teu cekap apa sarasana hungkul gitu. Tah ketika penak dina masalah kudu kumaha? Contoh deui urang keur salat bareng jeung si imam. Barang imam Allahu Akbar kana ruku urang poho teu maca Fatihah kudu kumaha na urang kudu ngilu ruku jeung si imam atawa kudu maca heula Fatihah pan eta teh masalah mun teu diaji urang mah bisa mecahkeunana contoh di ketika urang misalna salat bareng jeung si imam urang yakin jeung si imam teh geus 4 rakaat tapi si imam kok kenapa naik di kaluhur buah-buah si imam teh poho diingetan ku urang bari zikir geus subhanallah ternyata si imam masih kena tong kaluhur tah eta teh masalah kudu kumaha apakah urang kudu ngilu tuluy ka si imam naik kaluhur kana rakaat kalima cek urang da urang mah yakin teh kaopat
apakah orang kudu ngadagoan di hanap cicing ngantosan si imam sangkan uih di kehanap eta pan masalah. Nah ketika tadi aji pangapunten moal bisa mecahkeun anak pangapantas ngaran salat teu cukup kruku hungkul teu cukup naon ngaranna teh sujud hungkul tetep ketika datang masalah kudu kumaha gitu. Mudah-mudahan berkahna ieu pangaosan, berkahna ieu naon kempelan tahlil dina wengian katujuh kuayana sohibul musibah ya. Kuayana kulawargi almarhum kang Ujang ngayakeun acara sama deki ieu dugikeun ka diatur ku pengatur waktu panata acara. Mudah-mudahan sing jadi sabab urang sadayana nu ngariung di ieu tempat berikut jeung nu jadi kulawarga besar urang sadayana kenging taufik jeung hidayah di Allah Subhanahu wa taala sehingga genancep dina ati asup kana jajantung cicing dina sanubari sangka urang daek hadir kana tempat nu diayakeun pangaosan. Bahkan mudah-mudahan engke deui mah wengi Senin teh nu biasa diayakeun ku Ustaz Yayan di dieu nya sareng Mang Ayu di dieu ceuk paripurna, Mang Man ceuk paripurna. Mudah-mudahan wengi Senin nu sok biasa dina sajabaning wengi Jumaah dinten Rabu wengi Senin urang mulai naon ngaranna teh galakkeun kembali urang mulai lakukan kembali urang mulai ngawitan deui sangkan tuluy teu putus tatali karuhun jeung teu putus naon rupi nu biasa ku karuhun urang dilakukeun teh. Mudah-mudahan sakali deui kasayanana ladang ieu riungan teh sing janten sabab nyaangan almarhum barjahna almarhum Kang Haji Ujang amin ya Allah ya rabbal alamin. Urbina sakitun kafiatur kirang langkung nak nyongkenih punten selepat nak homo pisan nyongkenih punten wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Hadirkan nuhun ke pangresana Kang Ustaz Jenal anu parantos pangpahina tausiana kaula sadayana. Apunten para sakaluwih sadayana yang kagalami sareng anu jadi pakarya maun hadir di jajalah para kajian apunten bisa kagalami tampilannya di tengah mudah-mudahan guru pangkuan di sadayana para kajian para kesepuan sadayana dua undang dan dikongkokkan kan kesepuan pantas menjadikan nyatakan sampai hujan sekali ini mudah-mudahan anjelana melihat dalam jajaran berjaya sinya dinyarokkan Allah subhanahu wa ta'ala bangun selainnya yang tidak melisat dikhususkan ke kesepuan umumama sadayana muslimi muslimat anu parantos ngarekeun ka dunya mudah-mudahan rajina sadayana mulihna jalan dunya kana baca dia si aya dina eta Allah Subhanahu wa taala pangor mimpin bisa disangkeun ka sekolah dina jamalam nyaeta pangresana Kang Haji Oman portos ngangkat seluruh dan mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Maka sekarang saya Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad. Bahasa hari ini ya, niatilah ibadah, banyakkan amal soleh, banyakkan silaturahmi, banyakkan isan khusus ala roh haji. Wahai majamilai ahli kubur hadirin sekalian, wahai wakulu niatin ma'alillahi ta'ala bisirul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilaha Nabi Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam Wala Ali wa Sobhi Ajma'in. Al-Fatiha. A'udhu Billahi Minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Sinau
karam jenang sinuh karam jenang sepihi rahim sinuh karam jenang haji ukim haji sinuh karam aset Burhan Dindin ibu ici sepihak-pihak yang kita warwah bihadal koryan wajah ilmu ini nawal mumina dua muslimi nawal muslimat minal jini wal iksi ghafarallahu dunubahu sallillahi lahumul fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Thank you.
mana-mana anak Adam maut, maka bukan sakabe amalna kecuali berperanan. Jadi sodako kedua bermanfaat bagi rumah dan musyawarah. Ilu perkara yang bakal lusuh motor makoloto agar dimenangkan alam ini. Terus kami ketika kurang kandungan orang kali bagi perusahaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di doa yang ada diangkat nasi saat ilmu teh kebayangnya diangkat dan makmur kembali mengalami tuntutan menjadi anak kuliah kuliah tentang ilmu perkara bakal lusur ngegolocor ke pernah gelocor diantaus menghilupih ayat disebut ilmu cinta wangi ilmu manfaat namun disebut ilmu manfaat nyata ilmu bisa kamar kekuran kurang apa jangka guru dipakai kurang apa sholat dipakai bahkan segala rupa amal ibadah namun terdasar ku ilmu nak manfaat jelas ibadah nanti kalau Allah terima kajian dari orang ibadah sholat ketika sholat terdibarengan dengan ilmu nak apapun terima kaita ibadah nanti kalau Allah mau sikuring jika pungkur jamus so ngadamu kersa na almarhum yang menyujam jika dia sudah berkuasnya nanti tubuh diri wali kesalahan itu kan kalau sudah ngaji dari sholat salah salah gitu kan si menawari pantas etak sholat saya mengubikin ihat ma'adhan dan cuma sholat di sekadar sholat butuh karena ilmu bahkan dina sholat ketika ayat hukum dengannya ayat naon deui ayat syarat kedah jauh dina perbuatan bahkan syarat sahna sholat teh syarat sahna sholat mudah apa diantarus tarusna syarat sahna sholat ke dalam bakri nya eta walaupun itu dia kudunya kalau bilang hadung sholat alias kudu apa karena rukun sholat hinten-hinten ayo rukun sholat kaya sabaraha kan ayat 17 rukun sholat dina kitab sakinah ayat 17 jadi sok dilakukeun kapungkur almarhum oyonya kayaknya rumah bahasa nanti niat takbir ngadet itu ngitung-ngitung ayat 17 sebab isi dinadol tentu orang tahu 17 itu niat takbir ngadet moco fatihah ruku tumani yang tidak tumanina loro sujud tumanina lungguh tumanina.
ai tandean gitu, ai dingin dan mesti balun gitu. Dingin bahasa Jawa mah itu lah gitu ya. Ai kurang bersih dingin kan. Dingin bahasa Jawa mah cuma gitu. Ceramahnya di dia. Dia lah. Jauh. Ai lu ngomongnya dingin. Itu pan itu pan. Iya takbir ngadep mau coba lihat ruhul mina ikhidat tumanina loro sujud musnah dua kali urang sakna nu ngariung di ieu tempat berikut jeung nu jadi kulawarga besar urang sadayana kenging taufik di hidayah di Allah Subhanahu wa taala sehingga geunan jeung dina ati asup kana jajantung cicing dina sanubari sangka urang daek hadir kana tempat nu diayakeun pangaosa bahkan mudah-mudahan engke deui mah wengi Senin teh nu biasa diayakeun ku Ustad Yayan di dieunya sareng Mang Ayu di dieu ceuk poe-poena Mang Man ceuk poe-poena mudah-mudahan wengi Senin musok biasa dina sajabaling wengi Jumaah dinten Rabu wengi Senin urang mulai naon ngaranna teh gerak dina gembala
Urang mulai lakukan kembali, urang mulai ngawitan di sangkan tuluy terputus kata lekaluhur yang terputus nangrupi nu biasa kumaha urang dilakukeun teh. Mudah-mudahan sakali deui kasaenana ladang ieu ajungan teh sing janten sabab nyaangan almarhum barjahna almarhum Kang Haji Ujang amin ya Allah ya rabbal alamin. Mungkin sakit nu kafiatur kirang langkung nyeung keneh punten seuleupna komo bisa nyeung keneh punten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita kawan ka pamirsa ustazina anu parantos pamadina tausiana kaum sedayana. Apunten para sepuh mari sedayana yang kanalami sareng anu naon cenah ieu kakaraya. Malam terakhir di jadilah para kacengannya aduh kemudian bisa mendalami kehamilannya setelah begitu nah mudah-mudahan pangkuan di sadayana para kacengan para kesepuhan sadayana doang kurang mengenai di komprokan dan kesepuhan memartas dan masalah kajunya setelah ini mudah-mudahan anjenana kulina jalan diri akan kajibisinya di narohat Allah subhanahu wa ta'ala. Bahwa selainnya orang tidak melisan dikhususkan kesepuhan umum sedaya muslimin muslimat anu para tersengarti dalam dunia mudah-mudahan rajina sedayana mina yang lebihnya kalah berjaya si ayatina biro ya subhanahu wa ta'ala. Bahwa mimpi bisa disengarkan kesepuhan kerja malam yang dapat kesana Kang Haji Oman protes silahkan segera perhubungan anggaran Ihdinash-shirotal mustaqim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
susor jangan ibu sembarang nabi Allahumma billahu wa rahmu wa bihi wa ta'ala wa la tulillah na ba'dahu syahurillah ilahu al-fatiha Thank you.
Thank you.
tadi. Camat yang film mulai. Camat film Pak Camat, Pak Camat, Pak Camat. Itu silobat. Silobat ting Pak Camat. Siap, siap. Siap, cepat siap. Mana saya dia lumbung wae sepuluh wae kecapi. Dan nyawa tidak ada di rumah. Orang tak lupa ya, saya wanya lu. Wanya lu. Din itu nih buat kali ya, kalau segar banget. Kan ini deketin itu kan. Ini nih deketin. Iya, Epi ini kemana, Pi? Tadi itu di kamar. Itu tadi di kamar. Pi? Tadi itu kopi. Kamu ngin kopi tadi? Salah kopi, nak. Itu kopi tadi. Itu kayak kopi, sini kesalahan. Ini jerawah. Lagi apa, Kang?
Tuatos. Saya dokumentasi iya di dapur ya saya dapur. Soket deh lah. Siap, siap.
Thank you.